Hujan gede anu narajang kota Cimahi poe Jumat anu anyar paso sore ngabalukarkeun jalan anu nepungkeun kota Cimahi jeung kota Bandung kakeum caah. Sajumlahin kendaraan boh motor boh mobil rea anu marogok. Lian tinggi ngeum jalanan eta caah ge ngeum sajumlahin paimahan warga. Nya kawas kitu kaayaan jalan Amir Mahmud kota Cimahi anu kakeum caah. Jalan anu nepungkeun kota Cimahi jeung kota Bandung kungsi kateg lantaran cai anu ngeum tepi ka 50 cm. Sejumlahin kendaraan boh motor boh mobil anu maksakeun mentasan caah rea anu mogok. Dianti ngeum jalan nasional caah di Cimahi ngeum sajumlahin pamukiman warga di jalan Amir Mahmud. Bari make pakaka sapuratina warga nawu cai anu asup ka jero imahna. Caah anu karandapan di kota Cimahi teh balukar saluran drainase anu goreng katambah intensitas hujan anu gede. Akibatnya ini salurannya mangpet. Mangpet. Ya. Terus gimana? Ya setiap musim hujan pasti ini mah banjir. Banjir. Ya. Akibat apa? Akibat saluran ini terlalu mangpet. Mangpet. Saluran ini. Sudah diperbaiki belum sih Kang? Kayaknya belum. Belum. Karena setiap hujan banjir. Ya. Gede, jadi air masuk. Emang gimana saluran irigasinya, Bu? Kurang gede, deh. Kurang gede. Jadi tiap hujan banjir, Bu? Tiap hujan banjir. Ini keping. Warga Nukatarajang caah miharap pamarentah kota Cimahi sagancangna bisa ngungkulan eta caah pangnagitu kiwari geus mimiti nincak usum ngiji. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.